kan enak orang ngamen teu bebenangan. Aya nu make we sugan aya maksa anu ngaliwat ku aing mah ka jadi. Heh, sugan mah ba duit atuh. Bener teu? Bener. Oke. Bener. Jeung kawanina teu? Asli. Aslina bener. Casela. Tah. Aya nu wangi nyanyi heula we aing wong ngalagu heula. Adek. Siap. Nyanyi naon atuh? Ting naon? Lagu ieu we ngacapruk bae. Sok. Lumayan itu muncang teh semenang 10 kali mah duit numpuk na kantong ah. Seger. Jadi mangsa euy. Mana? Tuh. Wai, mana mah sikat bae, sikat. Aing mah kadepna. Jang, heh. Kadiheula. Jingla, orang kadinya enak kan? Ayo, naon. Muncang kak, geraing lah. Tuh nggak tahu kan ini di mana? Ah, geraing. Ayo, coba gak salah ini. Beja kau bersih aja, jujur. Beja, jujur, beja yang kesian aja. Sok kain, daguan itu ya, sok kain. Mana main itu ya mah? Minggu ini jadi nggak berakhir konyol ini. Asyik kunaon. Urang keur male dipajak ku tukang ngamen atuh udah menang 20 kali. Nah, dipajak di mana, Kak? Itu di ditu. Hayu anjing sampai teu. Ih, hayu nang. Hayu nang. Hayu. Hayu. Anjing kah? Kebaturan aing. Naon? Bisa enak kumaha? Hiji-hiji ge aing. Yo, aing. Nek kumaha carana nikmat tanyok-tanyok? Lain. Kumaha? Sok patong-tong. Sok. Budak heula tapi aing. Aing teh aya huntuan. Tapi mah jabrik aing botak. Sok bae. Sok. Anjing. Hah! Merenang. Aduh, kali gue tak aing nyake genut. Eh, getarang. Oh my god. Wah, jadi hotet. Anjing. Mana si aku belum? Mana? Hey. Yo hiji deui. Urang bulung dak, urang dak. Ayo urang. Anjing pasien, aing teh. Sok anjing ka dieu maju kabeh. Hayu! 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 Aing!